Wah, Kak Dio. Dia orang ngobrol tuh, Valdia. Apa namanya, sah? Apandi. Udah lama icalan ieu teh? Ninga. Sabarani teh, Bah? 15 20. Tos sabar tahun Abah icalan nu kieu? 3 tahun. Ari Abah asli orang mana? Jatiwaras. Oh, Jatiwaras. Atu tebih, Bah? Sok nu kita tabu sabar ah. Ayeuna ieu icalan teh salaku sabriji, Bah? Jemaah Kang Wabahnya, canaknya, ya, Abah, nging nangis, Abah sok. Abah sing lancar, sing sehat, sing ageng, si ageng miliknya. Amin, pedoakeun Abi sing lancar, sing sehatnya. Amin.